Assalamualaikum, baraya wilujeng tepang di RPG Group ngalakungan channel Mutiara Hati TV RPG anu midangken ceramah bahasa Sunda. Sate acan lajeng ditenan video tong hilap di subscribe supados langsung seueur video anu sanesna. Hatur nuhun. Lain ku Umar bin Khattab, lain ku Abu Bakar Siddiq, lain ku Ali bin Abi Thalib. Usaha tuh ku Wali Songo teh salapan. Berarti di urang nyebarkeun agama gumantung budaya ngajak salapan karakter hidup. Geuning moal akur jeung Arab, jelas moal akur jeung Arab. Inilah Indonesia. Cek Presiden Soekarno, jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab. Jadilah orang Hindu tapi jangan pernah jadi India. Jadilah orang Kristen tapi jangan pernah jadi Yahudi. Maksudnya Islam urang budayanya tembongkeun budaya urang. Da moal bisa bapak tembongkeun budaya Arab, moal bisa. Di Arab mau ada langsung komat beujeuh. Nah, jelema jam 5 geus ngobrol di masjid. Cobaan di dieu mau ada langsung komat, hampura imam eta, pokok makmum eta, adan eta, komat eta, wiridan eta, ngadoa eta, balik si eta, nu pukul nu si eta kan. Da eueuh batur. Matak nolol hiji metode karana pujian. Di masjid lain aling umat muslimin muslimat hayu urang berjalan maaf sholat subuh maghrib beureun pohon. Naon eta ngaranna metodologi. Pemenang lain menang deui kudu di urang. Ternyata akang matara nu tara tong sok mangaruhan anu osok tong kapangaruhan ku tara. Masjid dijieun butuh pangeusina lain haben debat pujian jeung henteu ai ka masjid tara kan gareo. Iya ibarat ibu pengaosan gumantung kana saragam tak ieu pengajian memberi bangkrutan. Nah teu karunya ka warga masyarakat untuk gablok saragam. Cek ustad dewayahna Senin kudu bodas panjung ngajuk bodas kabeh. Salasa hejo kabeh, Rabu beureum kabeh, Kamis ungu kabeh, nepi ka Sabtu kudu ganti baju, nu nyarek pangheulana pangaosan lain tatangga lain baraya salapi sorangan. Eureun mah ngaos teh jangar kan hulu. Nah gumantung kana saragam. Padahal patekadan dina pengajian lain gumantung bajuna, lain gumantung tiungna, tapi tah tekad gumampah tina hatena. Iya. Bakal teh eta menceramah di bangsa urang. Maka geninganan nolol para ustad di bararen. Lol di Sumedang, Abuya ceramahna atuh sholawatan oke. Umuy deui pan Aagil, manajemen kolbu, musorana kelentong. Saudara-saudara yang budiman, marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala. Karena dengan berzikir hati ini akan tenang, hati ini akan senang. Aagil, lol FPFN makalakan jaket kulit, tete ustad, lain benar hayang. Umuy kuring, kan juga ojek online. Sapanya yang diceritakan adalah Islam, nah maka jeung kudu paseaku cara, keun we da eta mah hanya sebatas cara. Nu jadi NU pek tuluikeun ku NU-na, nu jadi Persis pek tuluikeun ku Persisna, nu jadi Muhammadiyah pek lajengkeun ku Muhammadiyahna. Perluna persatuan dan kesatuan para umat Islam katembong kuatna, poe ayeuna mah jujur pahir ieu tampian, pagirang-girang pancuran nu akhirna Islam loba tapi hampura nyieun masjid poe ayeuna cantang ku tahun hareup beres. Nah perpecahan yang terjadi. Tapi ya kurang oke. Ustadzana beda, wah beda pisan jeung batur. Sabab kuring sadar, ieu teh Indonesia, budaya Indonesia lain budaya orang Arab, budaya Indonesia lain budaya orang Pakistan, budaya orang Indonesia lain budaya orang Arab Saudi, tapi budaya urang adalah tembong dan budaya urang. Sabararena budaya maca sholawat ge beda. Kalau yang kata sih baca sholawat jadi SD dia kita sih Allahumma sholli ala Muhammad kasih wal kagarut jadi aya Allah sholatul salamun ala toha rasulillah sholatul salamun ala toha rasulillah. Kalau yang ke Subang, baca sholawat ke Banten, jadi hohoa di Banten. Sholat mulu, Allah Tuhan Rasulillah. Pagi-pagi.
kalau kami punya ayah ustad begitu we ngomong nih aduh dek orang dia gitu kek, dek Banten gitu kek, dek Tasik gitu, dek Garut gitu, tetap mau dibaca sholawat karena sholawat. Nama kejam kudu pasti aku cak. Ibu lamun aya nu maot kali-kali ngiring tahlil hek tempok video. Dia orang tahlil tilu cara nutumpul nu ngegeder jeung muter. Aya nu tumpul la ilaha illallah kasih eta mah hudang-hudang berdahan. Ayo kita tahlil baringan gitu, Allah, karena cinta mah nggak tumpul, tetap kok coba kemarin tumpul mengenai sare, jadi mang di budak gitu, ngarah ke sare. Kan paling tahu orang ini, memutar mah Allah, saya kama curiga, ayo nasi tanah hilang batur, disuka si etak di tahlilan. Tanyakan ke pemajikan anak, jadi kenaon genggirang batur maut miluan, kak cina uih tahlil oke puger. Dek betumpuk, dek gidak, dek numui, tetap mau dibaca satu, la ilaha illallah. Nah Indonesia merdeka lantaran ayana persatuan dan kesatuan. Di situ percaya dalam membangun persatuan dan kesatuan, cantangku Indonesia bisa merdeka. Malah mandar di Indonesia. Sabab dan akibatnya metodologi ceramah teh, metode penyampaian agama teh ngolok. Nah apa kejeng kudu diolok dan di Indonesia mah karena ibadah kan ada hese. Karena pengajian itu nerangkeun kuring neraka jeung surga da mantok jelema. Haben banjir neraka surga pas nu pernah nganyam si eta kitu. Sedangkan di Arab nerangkeun neraka jelema keum, nerangkeun surga jelema kabita. Coba diurang Bali. Mata beda budaya ke masing-masing. Ya hampura kuring ceramah rada heuleuy kieu teh. Ieu teh ngolo. Ulah nepi ka eleh udang duta. Coba ibu lalajo dangdut di jam 8 nepi ka jam 5 dan agung diajak balik ku salaki, hayu ulah kuih. Hewa candakan habis. Coba na pengajian beres saja, beres 2 jam. Hiji ketek bujur hayang balik, kadua lakat teh tuluh kana panon. Heeh. Nya mata kuring gigian teh ngolo. Berarti ngolo mah dumantung tina kamampuanana masih. Oh, pek da ngolo ieu dulu. Kata kolot lagi gini nyanyian di masjid teh ngolo. Kali umat ngolo. Wujud di jambako kholafatulil hawadi ngolo. Da di Arab teh dinyanyi-nyanyi. Baca sholawat di orang didangdutkeun, sholatuhu, salamuhu Allah Tuhan, baik, nanti ngolong. Kan bayar ada dangdut leungit, sholawat bakal nyampak, tutong fanatik berlebihan, tekengeng gitu-gitu. Iya mah sebatas ngapaan tuh? Bener. Sok bere dangdut di dia, da insya Allah jadi kesuwangan kan dangdut. Asli, mau diberi bajidor ade Astrid, wah, hadir lain sakit, waktu harus. Si sade mau dagang lagi lain sakit keren sate tampok kabeh nya udah kuring ya osok bajinor osok ngalagu bajinor nggak bisa jadi gitu kan cicing yang mereng itu di hati
Tasikmalaya daerah Raja Desa lamun hayang babari milik kudu babari milik hiji nu kadua lamun maneh boga rasa atoh kudu boga rumasa jadi kuring diberi duit teh atoh cek rasa kudu kumaha atuh rumasana kuring nah doakeun moga-moga nu marere dieu sing paras milikna deket rezekina anggan balayana jauh tercobina nu bagana sing di laut sauyunan kacai jadi saleutik ka darat jadi saloga atuh artos geus dipasikeun si enggal digantos ku Gusti Allah itu bapak-bapak nu lain dan ada cenah urang ge hayang didoakeun hampura aja mah enggak kanu mere heula hari can mere mah doa kurindu gayamu ketika bermanja tawa lepas renyah ceria kurindu gayamu ketika bermanja tawa lepas renyah ceria Ibu keluar pesan sanesnya. Lamun ibu kasemahan, kalau ibu kesini bala-bala comong ini sholat dulu saya mah tengah dahar, genah. Ya, ya ge ngarahkeun nu mere sakuan dewe. Sirina narima. Bener anjeun nang dira rasakeun seni. Pemenang masahan nyarek. Rek bae hayang ngaresep mah. Nganu masa kelar rupa, ngiblatna kanu kitu. Da seni teh nada teh budaya. Budaya teh tradisi. Jadi lamun aya jelema nyebutkeun punten abdi mah anti budaya, berarti si eta adan teu make nada. Kabayangnya adan teu nadaan. Allahu Akbar. Ayalah sholah meureun. Jadi meureun. Asupkeun nada berarti seni, asupkeun seni berarti make budaya, asupkeun budaya berarti geus tradisi. Matak adan di mana-mana geus make tradisi, mana bukti eta di nadaan. Kalau al-jaitun ada lagi itu pan aneh sarane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nada bandingkeun tadi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ai sieun ngajak salat ngajak gapleh. Da anu jadi piomongeun mah lamun nada pahing. Ibu resep dangdut, jelikeun jeung nada adan, ta eta nu piomongeun. Moal nya hayalah salat jadi dangdutan. Hayalah salat. Ayalah sholah kurme DKM oye kita nada adalah budaya adalah tradisi adalah kebiasaan. Maka di Indonesia mah ceramah teh gumantung karena budayana masih bener iya kita tuturkeun budaya sakalian teu pabaliut jeung syariat.